Nepangkeun wastapun Andina Bustana Syadiah ti SMA 18 Bandung. Sunan Ambu. Karya Andina Bustana. 4 Desember 1884. Tanda gumelarna katumbiri. Siloka wanoja priyanan. Sunan Ambu pinilih. Tatar Sunda nu kapilih. Raden Dewi Sartika jenenganana. Juragan Dewi. Jujuluk nu harum. Mekar wangi saban wanci. Seungit sumebar lir harum kembang Wijaya Kusuma. Ngawangun sakola istri. Ngadidik putra-putri negeri. Ngajunjung lemah cai. Di keutamaan istri, lahir putri-putri, neruskeun perjuangan sajati, cita-cita menjadi harapan sang Dewi. Sadar insan, atikan harga diri jeung kahormatan. Perjuanganna nyuruh kana sukma. Manah para istri Sunda. Hak-hak istri unggul. Teu aya deui kaampeuh. Teu aya deui kakeukeuh. Sagala nu poek di sirna. Bebas, lepas, satara, abadi. Jasadna langgeng di tanah Sunda. Cineam Tasikmalaya. Dimulyakeun di Karanganyar. Ngahiji para pamimpin Sunda. Jadi simbol indung negeri.